rajim. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayat. Hadirin ikhwatul iman rahimahumullah. Alhamdulillah, namun dipayung dengan sami-sami puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kalayan dan ibadah serta yang Muhammad dina bumi ayeuna bangsa daya masih biasa dipaparingan mangkira-kira kenikmatan nyata kami nyata kenikmatan kegiatan kemampuan kesehatan serta nikmat keimanan sehingga bangsa daya di bumi biasa mana salah kewajiban bangsa daya selaku muslim nyata kalau ini mudah-mudahan niat kepake dina hati bangsa daya masing-masing angkatan bumi bangsa daya masing-masing kaya masjid mugia Allah nyatet di amalan sebagai amalan bulan amalan solihan serta jijatan kifaat karena segala budi kelapatan bangsa daya anuparan sekalampun. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Hadirin ikhwatul iman rahimahumullah. Insyaallah anu baris keparingan materi dengan ekonomi nyata bersama Al-Ustaz Iwan Haji Iwan Jalan Martana kita tadi mengosan kurang sadaya rangkos akhirnya dina kesempatan biasa dikawitan di pengawasan tabu 8 menit suasana kondisi spotosfera tetap anu namina kegiatan pengawasan dilaksanakan ku pimpinan jamaah Persatuan Islam tahun kala dia tetap kurang laksanakan kalayan daya suasana mas kayak halangan di tangan tapi tetap program kegiatannya tetap kurang berjalan. Mudah-mudahan komitmennya konsisten bangsa daya yang kehadiran dan pengawasan di setiap provinsi kecinggiankan salah satu wasilah kaum kurang sadaya biasanya terbentuk kurang sadayana karena surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Oke, ka sana usaha hariwan dan bisa tadi simkuring ka barajokeun ku diwau antosan bojo lancingan dasar sumping wae gitu enten kalau minatkeun gitu sanes seperti kiraan perhatian kondisi tadi saudara sama aku saudara kalau jadi suasana ini aku sudah bisa wajib bapak-bapak mau dihormati sumkuring jalan alusan perangkos ayah di lingkungan bangsa daya bangsa sami perangkoskeun kutingkeun naon pihak dari buku bahasa alusan jiwan anjeunna alhamdulillah biasa ngesakeun sumping di tengah-tengah kurang sadaya jalanan anjeunna kalasan tebing gitu. Ayeuna mah janten jadi orang mamaya itu mudah-mudahan ku tebing aya tetap menyebabkeun panghala biasa silaturahmina sareng urang sadayana dan inten oge mangkena tetep ari kelahiran mah di tahun gitu. Eta panginten tah pembukaan aya ieu urang sanggakeun we salawasana ka Al-Ustaz Iwan samudayan kehormatan waktu sareng tempat kesana. Alhamdulillah, ta'amuhu wa sa'idu
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bapak-bapak, para laki, pemerintah sendiri, alhamdulillah dina lamun ayeuna urang biasa ngaliung mulu. Mudah-mudahan mereka orang dari majelis dan catatan amalan sebagai makbulah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kumani ayeuna teh sakedap menjelang Ramadan. Jantan simpuli ge lamun disebut gaul nu dibahas teh abade bab saum teh ditinggalkeun anu keur umum dibahas ayeuna menjelang akhir bulan Ramadan. Sakumaha anu urang di terang sadayana werehna dalil diwajibkeun saum Ramadan teh nyaeta dina Quran surat Al-Baqarah 180 urang tos pada hafal gitu ya ayat ieu eta billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Upami dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala ngawintan teh ngangge kalimat harfu nida. Ari harfu nida teh nyaeta panggilan. Itu asal gendongnya. Jadi harf raos kieu nya harfu nida. Janten harfu nida teh panggilan gitu mah. Ya Allah Subhanahu wa taala biasana upami dina ayat ngangge harfu nida eta teh aya sesuatu anu bakal digunakeun penting. Contoh kieu upami si kuring dipanggil Iwan biasa kan ya. Tapi lamun dipanggil hei Iwan beda deh. Aya nuansa beda. Aya naon dia? Teu biasana make jadi hei Iwan. Tah teu sih bakal ada nuansa beda. Tah digawe ieu ya ayyuhalladzina amanu hei jalma anu iman. Bapak luas tuh. Lamehnya ketan lah tong ngangge ieu lah. Jadi meh kadangu gitu. Ngagendrung. Dan ya ayyuhalladzina amanu hei jalma anu beriman. Berarti ieu aya panggilan anu leuwih. Cik Bapak bieu ketika dia ucapkeun ya ayyuhalladzina amanu reuas teu? Reuas geus dibejaan. Sieun teu disebut jalma iman jadi weh reuas ya. Tah lamun urang ngartos mah tangtu bakal aya ya ayyuhalladzina amanu hei orang yang beriman heula ieu. Urang dipanggil ku Allah. Aya naon ieu? Ada nuansa yang berbeda. Terus nu dipanggil di dia ku Allah nyaeta amanu, orang yang beriman. Nah itu orang Islam nu dipanggil teh, tapi orang beriman. Sehingga pertanyaan ke urang, iman heula, Islam heula. Nah, sehingga kantos Nabi Muhammad SAW didongkapan ke orang Badui, nyarios ke Rasulullah, ya Rasulullah, kami telah beriman, amanah. Saur Rasulullah, anjeun mah acan iman, tapi kakara Islam.
Sehingga begitu mah status teh Islam kemudian iman. Belum tentu orang Islam itu beriman. Contoh dina bulan Ramadan seueur jalmi nu teu saum dina siang teh berang-berang udud, berang-berang ngopi dan sebagainya. Cik lamun ku bapa ditaros jalmi eta agamana naon? Islam. Nah teu saum. Heuh teh dipanggil. Nu dipanggil mah orang beriman. Tah urang sadayana mudah-mudahan termasuk orang yang beriman sehingga dipanggil ku Allah teh ke aya naon ya Allah make jeung dipanggil da saya mah geus beriman. Tah kedah kitu panggil nya. Nah jadi pertanyaan ari iman teh naon? Lamun para ulama sepakat yang disebut iman teh tasdiqun bi qalbi wa iqraru bil lisan wa amalu bil arkan. Niatkeun dina hate, ucapkeun dina lisan, amalkeun dina perbuatan sadiriteun. Ta eta nu disebut orang yang beriman. Sehingga rukun iman mah aya genep. Tidak selamanya orang yang sholat berlandaskan keimanan ke Allah. Anu sholat mungkin wae yang dipuji ku mitoha, sholat mungkin wae dicampur dengan ria, terus saum mungkin wae dicampur dengan ria, sedekah, infak dan sebagainya. Tapi orang yang beriman ketika melaksanakan rukun Islam itu tentu pasti ikhlas, sebab didasari dengan keimanan. Tahu orangnya mudah-mudahan termasuk orang yang beriman sehingga dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala. Jang naon? Nyaeta kutiba alaikumus siam. Di dia aya memahami kutiba itu sama halnya dengan kutiba alaikumul qisos, kutiba alaikumul wasiyah dan sebagainya. Sehingga kutiba itu sesuatu yang telah ditetapkan. Tapi di ayat sanes falyasum Allah miwarang orang dengan fiil amrnya untuk melaksanakan ibadah saum dengan fiil amrnya bukan kalimat kutibanya. Tapi falyasum dulu sebelum ada ketentuan kewajiban bulan Ramadan, Rasulullah teh saum wajib teh Asyura 1 hari. Tapi setelah ada kewajiban bulan Ramadan, saum Asyura teh menjadi sunnah. Dulu nabi-nabi sebelumnya ada saumnya itu 3 hari dalam 1 bulan. Nya anu kerep nama panginten saum Daud teh lah, nyaeta selang sehari. Nah, dulu itu kewajiban kepada nabi yang sebelumnya. Setelah Rasulullah datang dengan membawa ajaran meneruskan yang sebelumnya, maka terakhir kewajiban bagi umat Islam itu adalah saum Ramadan. Hari saum Ramadan Rasulullah SAW selama hidupnya seberapa kali ngalaksanakeun saum Ramadan? Teu apa. Diwajibkan saum Ramadan teh nyaeta 2 tahun setelah Rasulullah hijrah ke Madinah. Jadi di Mekah mah teu aya kewajiban saum. Tapi kewajiban saum Ramadan mah diwajibkeunna setelah Rasulullah hijrah ke Madinah. Matak ieu ayatna oge ayat madaniyah diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Kan kapungkur urang lamun belajar ayat makkiyah mah kan ya ayuhan nas, ya bani Adam dan sebagainya. Nah di Madinah mah salah satu ciri ayat Madinah itu yaitu ya ayyuhalladzina amanu. Ini menunjukkan bahwasanya surat ini diturunkan setelah Rasulullah hijrah ke Madinah. Tahun kedua Rasulullah meninggal yaitu menjelang 11 tahun hijrah. Jadi mun kitu mah Rasulullah teh 8 kali ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan selama hidupnya. Berapa? Jadi 8 kali Rasulullah ngajalankeun ibadah saum Ramadan selama hidupnya. Dan oleh Allah dijamin masuk surga dan dijamin menjadi orang yang bertakwa. Cik menjadi pertarusan ke urang sadayana ieu. Geus sabaraha kali urang saum Ramadan? Mungkin pas aya 40 kalinya. Lamun ditakdirkeun ayeuna yuswana 50 tahun, dimimiti saum 10 tahun,
berarti urang teh geus 50 kali ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan. Anu 8 kali we dijamin masuk surga, wani teu urang nyebutkeun 50 kali asup surga. Naha? Nu 8 kali we Rasul siap masuk surga dijamin. Urang mah 50 kali, mungkin aya nu 60 kali dijamin teu asup surga. Nah, ieu panginten anu perlu ku urang dikoreksi. Naha urang teh saum 50 kali tapi teu wani ngajamin asup surga. Aya naon bener gitu tah. Mungkin wae urang teu apal tujuan dina saum teh naon panginten kitu nya. Tah termasuk ayeuna teh urang ge dina ibadah saum teh banyak dirongrongnya dengan fikih-fikih yang jauh dari Rasulullah SAW. Banyak bid'ah pada bulan Ramadan, termasuk dina bulan Sa'ban kene kan. Aya istilah nisfu Sa'ban, salat panghampura, jadi cenah buku baheula ditutup diganti ke buku banyak. Padahal dalilna teh aya ya. Lemah. Sadayana sing kieu. Ayeuna teh urang banyak digembar-gemborkan seolah-olah Islam itu budaya Arab. Sehingga perlu diganti identitas-identitas yang bernuansakan Arab teh diganti. Tapi akhirnya kan ribut logo halal MUI. Kan asalna jelas kudu Arab nagenya halal. Ayeuna mah diganti ku bentuk wayang. Bari jeung tulisanna oge teuing halaka, teuing haroma, teuing bahlul, teuing naon teh. Jadi seolah-olah merasa asing dengan Islam. Tah ieu diprediksi ku Rasulullah SAW bahwasanya Islam itu diawali dengan asing. Sayaudu goriban, dan Islam itu akan kembali asing. Dulu simkuring sanes ngajelekeun orang Arab, ini dulu cik ari di Arab berkembang ke agama tauhid. Orang kafir Quraisy berkembang ke agama tauhid didinya. Dulu kan didinya teh Nabi Ibrahim, kemudian dilanjutkan oleh anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Sehingga di Jazirah Arab pada waktu itu, khususnya di Mekah, itu masih ada syariat-syariat Nabi Ibrahim alaihissalam. Termasuk haji, umroh, dan tawaf. Itu ada, cuman berbeda dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Ada perubahan. Dulu bangsa Arab itu ada tauhidnya. Sehingga ketika ditanya di dalam Al-Quran, man khalaqas samawati wal ard, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Mereka orang Arab pada waktu itu kafir Quraisy menjawab la yaquluna Allah. Mereka menjawab bahwasanya yang menciptakan langit dan bumi itu adalah Allah. Berarti mun kitu mah orang Arab teh aya bekas ti Nabi Ismail teh agama tauhid. Cuman bercampur baur, kemudian bertambah dengan nafsunya sehingga syariatnya itu berubah. Anu berkembang pada waktu itu resepna mabok, resepna jinah, lu berkembang harta riba dan sebagainya. Sehingga begitu Nabi Muhammad diutus untuk melanjutkan agama sebelumnya, melarang jinah, melarang mabuk, melarang riba, aneheun teu urang Arab. Karena agama Nabi Muhammad. Aneheun. Ieu agama naon ngalarang jinah? Ieu agama naon ngalarang riba? Ieu agama naon ngalarang mabuk? Aneheun teu urang kafir Quraisy? Aneh, matak cek Rasul, Islam itu diawali dengan ngerasa asing. Tah ieu oge memperkuat ka urang yen Islam itu bukan budaya Arab. Sabab ayeuna di gembar-gemborkeun teh eta seolah-olah Islam itu budaya Arab, sehingga benci dengan atau merasa kurang pas bagi mereka dengan identitas-identitas Arab.
Janggot panjang cenah majarkeun eta tradisi Arab, padahal Metallica ge panjang. Make jubah cenah eta teh Arab, padahal Imam Bonjol ge di jubah. Urang mana eta Imam Bonjol? Urang Jawa kan? Tah jadi seolah-olah malah ayeuna mah aya nu ngarasa asing ngadenge suara adan ge kan? Ih suara naon cenah ini adan? Mending keneh suara gogog. Lu ngomongnya kan rakyat biasa, ngomongnya pejabat, tapi merasa asing dengan ajaran Islam. Nah, termasuk di urang ayeuna. Aya pemuda rajin ke masjid, pemuda subuhna teu tinggalun baca Qur'ana tiap hari di masjid. Aneh tuh lamun aya pemuda nu kitu ayeuna. Tuh, kan jadi aneh. Makanya pemuda di masjid, pemuda mah identikna ayeuna mah di kafe, nongkrong dan sebagainya. Tuh, Islam tuh jadi aneh. Ayeuna we urang lamun teu nganjuk motor aneh tuh. Malah nu geus aya ge BPKB da bodoh kudu di sakolahkeun lameh pinter. Ketika aya nu meuli motor kes aneh tuh. Manya meuli motor kes. Tuh. Seolah-olah riba itu menjadi sebuah kebiasaan. Dan ketika ada orang yang menjalankan syariat Islam, aneh. Naon bedana baheula keur dimimitian ku Nabi teh gitu kan. Jeung anu leuwih lieur mah ayeuna mah keun orang non muslim teresep ka Islam mah bae. Anu aneh ayeuna kan orang Islam teresep ka Islam. Pan leuwih ngaco malah dipuput ku pamarentah ge kan. Ya si Abu Rana kan. Malah mereka ngomong terakhir kan bahwasanya Isra Mi'raj itu tidak ada. Sebab cenah Baitul Maqdis dibangun setelah Rasulullah meninggal. Ieu teu maca sejarah pisan. Kemudian akhirnya di umat Islam teu diadukeun teh antara Wahabi, Ahlus Sunnah, terus naon deui Salafi dan sebagainya. Bari jeung teu apal naon nu disebut Wahabi, naon nu disebut Salafi, naon nu disebut Ahlus Sunnah. Seolah-olah dirinya merasa pang Ahlus Sunnahna nu lain mah salah. Nah, ya fenomena ayeuna gitu ya. Seolah-olah orang beriman itu asing. Orang anu benar mempertahankan agama Allah teh asing. Tah dina ieu ku Allah dipanggil deui, naon? Perbaiki lagi keimanan dengan saum. Dipanggil urang teh saum untuk memperbaiki keimanan urang, digembleng ku Allah. Nabi Muhammad 9 tahun melaksanakan ibadah saum Ramadan bisa berubah. Urang 50 tahun geus tepi ka mana? Namun saur kapungkur masuk makan saum teh cenah kudu jiga hileud, ulah jiga orai. Hileud mah cenah asal mah hileud, dipikasieun, dipikaruji, dipikangewa. Begitu saum jadi kepompong, beres jadi saum jadi naon? Kupu-kupu dipikaresep teu? Dipikaresep. Tuh ada rubah. Ketika melaksanakan ibadah saum teh ada rubah, hileud bae berubah. Ulah juga orai, mimiti orai, dipikasieun, tuluy saum, ganti kulit ngaranna orai deui. Da urang ge ulah kitu meureun saum teh. Tapi la'alakum tatakun. Islam, iman, saum naik kanu takwa. La'ala teh isim taroji, taroji teh harapan. Harapan yang bisa tercapai dengan ikhtiar. Saum, kabeh jelema saum. Belum tentu semuanya mendapatkan tatakun karena usahanya kurang. Saum teh sare we, jeung sare ti isuk jedur nepi ka sore jedar teh. Sare apan sad cenah peureumna wae ge meunang pahala. Jadi meh loba pahala kudu loba. Lain itu peureumna wae meunang pahala, komo hudangna gitu. Lain sistem. Jadi mafhum mukhalafah lain muwafaqah gitu ya. Semua orang bisa saum tapi la'alana teu aya. La'ala itu bisa tercapai kalau ada ikhtiar. Nu tadi teh samemeh saum tara ka masjid, digembleng saum. Kan kieu Pak. Ai urang dieu lamun saum buka nungguan ada nungguan waktuna. Hah?
nungguan waktuna adan teh jam 6 lah. Wangun terus ngajajan bumi teh. Tuluy geus jam 6 can adan, wani teu buka. Aku nungguan waktuna. Nungguan waktuna nungguan adan. Nungguan adan. Ganti ya nama. Adan teh jam 6 kurang 5 geus adan, wantun teu buka. Jadi nungguan adan. Ieu saking digemblengna bertakwa. Jadi kan orang takwa mah merasa diponcorong ku Allah teh. Tah dina saum urang dididik ku Allah Subhanahu wa taala kumaha mencorongna Allah Subhanahu wa taala. Sehingga urang teu wantun. Ieu teh geus jam 6, nah can adan keneh cik tingali di jam kamar. Bising salah. Sami cenah pa jam 6, nah nu adan tuh lain manehna adan. Geus nyawa jam 6 nu adan atuh adan manehna nya. Ayo urang masuk nyalahkeun wae. Tuh balik di KM teh nu adan, atuh maneh adan gitu kan. Nah, ini saking urang bertakwa sehingga di jam 6 adan teh urang ge samenit, wantun teu urang. Aduh, samenit deui atuh pira ge samenitnya malaikat tah. Kan teu wani. Ini orang bertakwa meskipun di depannya itu halal makanannya, tapi belum waktu nama teu wantun sanajan setengah menit. Nah itu ya, pendidikan di bulan Ramadan. Tah di luar Ramadan, komo kudu aya hasilna. Ulah mah di bulan Ramadan mah tong boron nu halal, nu haram ge digabres dicapluk. Nah, berarti tidak ada hasilnya. Jadi tidak semua orang yang saum ya jalmi teh sadayana orang beriman teh, tapi tidak semuanya orang beriman itu bisa mencapai takwa tanpa ada ikhtiar teh, nyaeta ala teh. Tah urangnya mudah-mudahan dina saum Ramadan ayeuna terus meningkatkan kualitas ibadah ke Allah Subhanahu wa taala teh ya, meskipun rongrongan nu tadi di tarawih ayeuna kan digujlukeun antara Wahabi dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Simpuri kangtos gitu kan ya ngobrol. Sarua cenah Wahabinya nyawe si simpuri teh gitu ya. Ya cenah Wahabi mah teu sah dan sebagainya. Teu bisa ditaruh ke simpuri teh. Ai Wahabi teh naon? Ya cenah Wahabi we sagala teu meunang. Urusan ibadah mah lain sagala teu meunang. Urusan ibadah mah lain alus. Tapi urusan ibadah mah bener. Kade Pak? Ibadah mah standarisasina ulah alus tapi bener. Ayeuna teh make logika di urang teh. Punten. Dinu ngantunkeun we hijina, tiluna, tujuna dan sebagainya. Ngobrol di simpuri. Sad, tinu ka hijina teh pan aya maca Quran. Alus teu maca Quran? Alus kan? Tinu hijina teh pan didinya teh ngariungkeun tatangga, tuluy we sodako. Tatangga teh tidak dahar, tidak tuang. Alus teu? Alus. Tuluy didinya teh ngariung ngadoakeun mayit, alus teu? Nah, nu alus peuti care. Cik urang rek kumaha? Teu nya segala alus didinya teh. Nah, make kudu dicare. Tah urusan ibadah lain alus. Aya teu contona. Ai sing bener gitu maksud teh. Ai di urang ayeuna standarisasikeun teh alus. Muludan teh pan sae mengenang Rasulullah, dirinya dibahas Rasulullah dan sebagainya. Pan alus, habet dilarang. Tuh kan tadinya. Padahal urusan ibadah mah urusanana bener. Sehingga aya kaidah dina usul fikih, urusan ibadah mah ulah nungguan larangan, tapi kudu nungguan parentah. Pak, ai salat subuh 2 rakaat sae teh. Leuwih ti 2. Tong boro leuwih ti 2 wae ge eueuh. Ulah kitu logikana. 2 wae subuh alus komo lamun 4 teu bisa. Kapan cenah eueuh larangan salat subuh 4? Sok pilarian ku Bapak dalilna. Larangan salat subuh 4 rakaat teu aya. Ngan ayana parentah nyaeta 2 rakaat. At-tahiyatul mubarakatus bari utek-utekan bari henteu mangga at-tahiyat. Hiji wae ku curug alus komo lamun 4. Kan teu bisa. Da Rasul nyontokeun aku curug eta ge jang boga anu boga curug, nu teu boga curug mah ulah maksakeun ganti ku jempol. Jadi hukumna curug nangtung teh jang nu boga
curug. Nah urusan ibadah ulah nungguan larangan tapi kudu nungguan perintah. Mode dulu tawaf lah simpuri kang tos ukro jeung pun bojo. Pun bojo naros simpuri apa? Tos sabaraha putaran? 4. Cek bojo teh akur berarti. Itu kang aya nyeletuk mumpung di dieu atuh mun dihitung sagala der we iraha deui ka dieu. Teu bisa. Da Rasul nyontokeuna 7. Dinu saung mengke saung nepi ka magrib we alus, komo lamun nepi ka isya teu bisa. Justru cek Rasul teu meunang. Magrib buru-buru buka. Udah urang mah kuat kene aku can lapar, can naon, meh meunang pahala leuwih teu bisa. Jadi ukur standarisasi ibadah itu bukan bagus tapi bener. Nah tengah lagu gitu abdi naon wasalana nyontok ka Rasul beda Rasul teu migawe gitu we atos. Tapi lamun urusan dunya mah dagoan larangan ulah ngadagoan parentah. Sabab teu aya dina Al-Qur'an dina hadis diparentahkeun urang nginum cai kopi. Aya teh dalilna? Teu aya. Angtum a'lamu bi umuri dunya kuncut Nabi pek dunya mah urusan anjeun leuwih apal. Hayang mah hempek nanaon ge kecuali nu diharamkeun ku Allah opat tuangeun hiji leuteut. Nyata hurimat alaikumul maitata wa dama wal mal hinjir wa ma ukila ligeureut terus khomer salain eta pek beuki mah senalek di sayur ge hempek ai beuki mah gitu. Kan beureuh kali tuna aya halalan thayyiban. Tah ngan status nama tetep nu haraman tadi ngan sakitu. Tah eta urusan dunya pek kecuali nungguan larangan. Aya nu dongkap ka simpul ihsan hukum nuang bangkong cenah kumaha pan eta teh hidup di dua alam. Cek simkuring di imah aya kene no, aya heuh dahar heula we no ulah nanyakeun bangkong kanas dibahas teu di dahar itu. Ya ieu cenah ditakdirkeun di imah eueuh no, eueuh nanaon deui, eueuh tong boro bangkong babi ge meunang lamun eueuh nanaon deui mah. Nah, jadi kadang-kadang urang ngabahas sesuatu anu teu perlu bari jeung teu dilakonan. Tadi urang aya kitu lah, seueur diadukeun aswaja dan sebagainya dan seolah-olah dia yang merasa paling benar bari jeung Wahabi itu kan ada dua, Pak. Jadi kira diketahuinya gitu. Wahabi itu ada Wahabi yang takfiri, ada Wahabi yang hidup pada zaman As-Suud, yaitu di Saudi. Lamun Wahabi itu mah di Afrika, anu baheula zaman 7 Masehi 7 Hijriah. Ieu mah 1800 sekian. Wahabi anu berkembang di Saudi, yaitu mengembalikan kepada akidah yang murni. Anu tadi teh anu teu dicontohkeun ku Nabi dilarang. Termasuk urang lah. Urang lain naon teh teu hoyong lebih sempurna ngan Nabi nyontohkeun sakitunya sakitu we. Tah eta la'alakum tatakun sehingga level urang teh naik tinu iman janten takwa. Islam, iman, takwa. Lamun geus takwa mah naon? Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Jadi surga anu sakitu lega nanti diperuntukkan untuk orang yang bertakwa. Tah target urang bulan Ramadan teh takwa, Pak. Nu tadina tara ka masjid jadi ka masjid, nu tadina tara baca Quran jadi baca Quran, nu tadina pelit jadi bager, nu tadina teu yakin ka Allah jadi yakin. Kan dina bulan Ramadan, Pak, ibadah saum itu ibadah yang paling lama. Salat paling 5 menit. Eta ge lamun khusuk benernya urang mah 5 menit. Merasa diawasi ku Allah sok bersolat. Poekan boga teh tutuanci poekan gadeng tutupan. Allahu Akbar. Hukum sasa wantun teu? Kan moal wantun. Sebab merasa diawasi ku Allah. Aya cak-cak ngaliwat ge dilepes saeutik ban. Allah euy ningali gitu kan. Padahal geus sasa. Beres we salat. Allah jadi leungit kan? Senal leungit keur salat, geus salat. Kan geus salat. Keur salat lawan ieu paling senal da Allah ningali, tapi beres salat. Nah, jika tadi saum.
Keur sawu mah teu wani nu halal ge beres sawu korupsi deui. Sehingga aya Pak dinu masalah urusan bab harta halalnya, Ka'bah itu dulu kan bentuknya itu bukan segi empat, tapi termasuk Hijri Ismail itu Ka'bah. Sehingga lamun urang tawate teu kenging motong ke Hijri Ismail, tapi kedah muriringan Hijri Ismail sebab termasuk Ka'bah. Dulu Ka'bah direnovasi ke zaman Quraisy, yaitu ke zaman Nabi Muhammad ya. Direnovasi, kemudian ada statement saha nu rek nyumbang ka masjid, saha nu rek nyumbang ka masjid ngomean Ka'bah teu meunang make harta anu haram. Padahal dirinya teh balalungan, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan balalungan. Tapi anjeunna teu wantun ngabangun Ka'bah ku harta anu haram, sehingga Ka'bah tidak bisa dibentuk semuanya. Jadi wes segi opatna sakitu kamodalanana. Sanes salangsara, tapi harta yang berputar banyak yang haram. Nu halalna ngan sakitu. Ayeuna mah tibalik Pak, korupsi turun nyieun masjid. Alus mana jeung urang Quraisy? Apik mana rasaan. Ayeuna kan dibalik jelema teh koruptor, maling, dijieun nyumbang ka masjid. Mata kade ta Pak Ian pembangunan masjid. Aya nu nyumbang teh heula aya bising meunang naon ya. Bising harta haram tolak sanajan gede ge. Taros heula. Ai urang mah kebae daripada nu halal eueuh mending nu gede. Nah insyaallah benernya Kang Ian ge selektif lah. Selektif wae geus alus make stainless komo lamun. Jadi Kang Ian ge lain teh hayang mampu gede, da soalna dipilihan nu halal unggul begitu ya. Mudah-mudahan kemajuan Masjid Hikmatul Huda secara fisik terus berkembang ya. Tas wah mewah ini masjid dia mewah. Tinggal di luar teh aya nama caang aja. Aya nu maling kota Kamal ge aya nama katingali ku Pak Dedi. Mudah-mudahan teras semakin bagus, tapi lain alusan masjid unggul kudu jeung beusina, kudu jeung kegiatanana panginten insyaallah lah tim DKM di dieu solid semakin memajukan. Bising ge kalebet ka prediksi Nabi banyak orang yang membangun masjid pak alus-alus tapi jerona kosong. Tah urang mah mudah-mudahan fisikna alus jerona ge alus gitu kan. Komo PJ sadadannya. Teraskeun. Lalakum tatakut. Jadi tidak semua orang yang saum itu bakal mendapatkan ketakwaan kalau tanpa ikhtiar untuk mencapai ketakwaan itu. Pak, ayeuna tos magrib. Teras tuang udud cikopi ngeunahna peureum salat. Tos magrib, wah habok-habok nepi ka standarisasi beuteung teh kan tarang. Wah kempes kene mungkin geus teu asal wajib tarang dah eureun dahar teh. Raosna ngabaheuhan udud atawa salat ka masjid. Beunana mah cicing ngabaheuhan tapi masyaallah dina bulan Ramadan tingkat ketakwaanana ningkat ka Allah. Indit ka masjid 11 rakaat. Bari jeung kudu mah teh leuleus capek tapi dirinya ningkat ketakwaan. Bapa we dina bulan Ramadan henteu salat tarawih asa kumaha? Tuh asa kurang tinggalin tarawih angkat sapar datang ka dieu teh nya kuih di Tasik teh diungkap ka dieu teh tarawih geus bubar di masjid teh cik asa kumaha teh asa aya nu kurang teh nya meni lebar tarawih tinggalin asa hampa ai tarawih jeung tahajud sami teu tarawih jeung tahajud sami teu cik di bulan nu lain teu tahajud tenang teu tenang. Tuh ieu nya hikmah Ramadan ieu kan tarawih jeung tahajud teh sami statusna teh. Kasarna mah tarawih teh latihan jang nu ngeudeul. Jadi dipajukeun tinu sepertiga malam akhir di kana awalkeun. Da dinu hari biasa mah eta teh tahajud. Tinggalin tarawih asa teu puguh, tinggalin tahajud. Nah hanya aneh ieu. Aneh Ramadan teh gitu kan. Tah alakum tatakun teh. Set beres weh terakhir tarawih pengumuman DKM salah deui wae rata-rata. Alhamdulillah bapak-bapak ibu-ibu ieu teh tarawih terakhir.
Teng dina sirah teh berarti isuk mah matak teu tahajud teh dadekain salah. Kudu nama ge pengumuman teh bapak-bapak ieu teh lain terakhir tuluykeun isukan teh ku tahajud. Cung anu Idul Fitri tahajud. Da eueuh. Sabab di dieuna da geusah. Tarawehna ge kuduna teh tuluykeun. Nu tadina ngedul tos Isya, tuluykeun jiga kupu-kupu teh jadi leuwih alus. Pindah kanu sepertiga malam minimal witir teh. Ieu mah beres Ramadan teh beres kabehanana. Tahajud beres maca Quran. Selamat datang ke panggil deui tahun hareup kan gitu. Jadi we jika orai teh urang balik deui kana orai tah ulah ge mah sehingga 8 tahun Rasul teh bisa kacontohan ku urang tahun kamari gitu beres Ramadan jadi berubah. Termasuk dina bacaan Quran. Syahrul kan dina anu salajengna teh kan Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan teh bulan turunna Al-Quran sehingga dina bulan Ramadan ceuyah maca Quran. Termasuk di An-Nur kayaknya 1 malam 1 juz termasuk di dieu sehingga tak Pak sabaraha tahun Yusuf ayeuna ya mungkin aya nu 60 aya nu 70 aya nu 50 aya 40 lah. Punten taros kana diri sabaraha kali hatam Al-Quran selama urang 50 tahun. Taros kana diri. Bilih engke di yaumil akhir tepang jeung Allah anu ngomong lain piwir hawa nafsu tapi anggota tubuh urang. Ditaros ku Allah. Soca sabaraha tahun cicing di jalmi eta manawi cenah ya Allah 50 tahun sabaraha kali hatam Quran manawi ya Allah soca abdi macan pernah hatam Quran isin teu di hadapan Allah. Panangan sabaraha tahun di jalmi eta manawi cenah ya Allah 60 tahun sabaraha kali tadi dipake muka Quran ya Allah abdi teu pernah hatam tah leungeun teh muka Quran. Cepil oge sami ditaro cik urang taros kana diri. Rasul wae nu dijamin nu dimaksud tiap Ramadan hatam Quran ari urang. Tingkatkeun tahun ayeuna ya Allah abdi azam abdi niat tahun ayeuna mah Ramadan teh hayang hatam Quran. Siap teu, Pak? Sekali siap teu hatam Quran? Saksi ta masjid nu teu hatam tanggung jawab. Lain cimpuring jeung Allah tadi masjid. Jadi niatkeun. Asa cenah abdi mah teu bisa maca Quran ge, kakara diajar, teu bae diajar leuwih alus pahalana leuwih loba. Amun lancar mah alif lam mim pahalana sabiji? 3 kan, 1 huruf 1 pahala. Alif lam mim 3 pahalana. Nu diajar mah alif sabiji? Alif lam sabiji? Tuh, jadi nu anu diajar mah pahalana leuwih loba. Atuh sacenah abdi mah teu bisa geus kolot, apan boga budak atuh. Boga incu panggil nyai ujang ka dieu cik pangmacakeun Quran abah mah teu bisa, hayang ngadengekeun pahalana sami teu. Tuh, ada teu boga incu, teu boga budak, boga teu Qur'ana, boga bukaan we Quran lah. Pelongan we bukaan. Engke teh meureun di hadapan Allah teh, ya Allah pernah bukaan Quran aya buka era. Kan ulah jadi alasan urang teu wau jeung Quran. Siapkeun nya tahun ayeuna, tahun kamari teu pernah hatam, tahun ayeuna hatam Quran. Pak, beda rasana gitu ya. Cik sabaraha kali urang maca doa hatam Quran nu dipengker dina Quran meskipun itu tidak dianjurkan. Tapi eta hasil para ulama yang eta baca hatam Quran. Begitu beres Pak, aya pangabungah di nu hate teh. Ya Allah, beres terus maca doa eta. Wah, subhanallah, Pak. Nikmat eta. Pas dina bulan Ramadan, targetkeun sakeluarga. Sikuring ge ayeuna mah sok kitulah sabaraha tahun teh. Targetkeun budak teh hatam 3 hari menjelang Idul Fitri lain sibuk belanja baju tapi bebarengan ngahatamkeun Quran. Jadi juz 28 mah barengan jeung keluarga.
28 bareng didinya, 28 bareng didinya, 30 bareng didinya, mereka kontrol. Terus termasuk ke orang lagi ngamotivasi. Aduh tanggal 25 orang kakara 20, sementara janjian jeung budak tanggal 28 kudu jus 28 kan orang jadi ngebut. Lamun kita tanggal 28 panggil jeung budak geus 28 kabeh. Bapak sapana 15 pan era papana ge. Nah, ini salah satu memotivasi orang hatam Quran. Jadi keluarga libatkan. Begitu beres dirinya sok ngadoa ngariung dina keluarga, pingpin ku bapana, ya Allah, ieu abdi sakeluarga tos hatam Quran, mudah-mudahan sing jadi wasilah breng hayang naon. Banyak teh dijabah ku Allah. Sementara dina Al-Qur'an teh sahrul Ramadan mah ijabahna doa komo menjelang maghrib buka saum, cik buka saum di urang. Kolok segala aya dihareup lah. Jadinya urang ngadoa atau nyetrek-nyetrek remote. Lamun menjelang maghrib, urang mah moal remote, taharun segala aya, kopi segala aya. Teangan ada nupang. Cetrekun cek hidungna teh Bandung. TPRI Bandung cetrekun Ucan, TPRI Talun atuh cenah. Me gancang. Tuluy we dina TV teh adan, Allahu Akbar. Hikmatul huda can adan, buka tuh. Naon atuh di dagoan. Nah, itu begitu muah. Pak, eta teh saatul ijabah, itu adalah saatnya diijabah doa. Tahun ayeuna azamkeun, tahun ayeuna niatkeun. Ya Allah, menjelang ayeuna marek buka teh remote teh hilang, TV tutup. Dirinya sok maca Quran nungguan adzan, 5 menit menjelang adzan dirinya ngadoa ke Allah, mustajabna doa. Diijabahna doa, kesempatan urang 30 hari dek disia-siakeun. Niatkeun tahun ayeuna, ya Allah, TV rek ditut, opan cenah Ustaz, eta teh dina TV ge sok seueur ceramah, kan sae nya iklanna leuwih loba ketimbang. Eta Pak. Ayo berarti urang teu naik level tatakun teh meureun da di saumna ge tidak berikhtiar, tidak ala-ala teh gitu kan. Termasuk di saum kan ayeuna di urang teh berbukalah dengan yang manis, itu salah. Berbukalah dengan kurma, lamun eueuh kurma ku cai herang. Ai di urang mah identik ku kolak, ai kolak mah sebenarnya gula. Diawali ku gula salah. Ai kurma mah bukan gula, kurma ya. Sok bapak lamun ayeuna tuang kurma tong digayem, mot teh. Saef mah. Saef sebab lembut. Nah itu teh ngamulayan gitulah. Ngalalanyah mun urang mah. Lamun teh aya kurma ku cai herang. Nah termasuk panginten simkuringnya masih adi ka sosek upami di bulan luar Ramadan makan identik dengan makanan setelah sholat Jumat. Tangke mah alihkeun kana iftar. Dialihkeun kana iftar. Ngan ulangan kudu lebih semangat urang sebagai donaturna. Semangat dengan iming-iming dari Rasulullah. Sing saha anu masihan buka saum sanaos sabiji kurma itu menyelamatkan dari siksa neraka. Tangke mah Kang Nanang teh kudu loba dipanggil, mangke urang iluan sebab urang hayang salamet dina seuneu neraka. Silakan sok di dieu diayakeun. Anu teknik mah nya kurma lah gitu nya untuk takjil saja gitu kan. Untuk iftar saja. Nah, terus sing kuring Kang tos nuju di Mesir ya. Ngantosan adan gitu, cai jeung kurma. Mungkin sami si Mesir ge cai jeung kurma. Pas rek adan teh, ya cenah kurma urang. Da boga sing kuring teh. Kok cenah urang hayang salamet dina seuneu neraka. Kurma urang, heuh da urang ge hayang salamet atuh ya kurma urang jeung maneh. Duanana teh pahilili kurma atuhna teh. Tapi buanana salamet dina seuneu neraka. Tuh. Batur mereka kitu hoyong berlomba-lomba memberikan kepada orang yang tajir, sebab pahala orang yang puasa itu sarua dikaurangkeun tanpa mengurangi yang saum. Pertanyaan di urang sok urang olah kana hate urang. Lamun aya tamu saparapat jam deui rek adzan magrib, dinu hate mengkel atanapi atoh. Da urang mah mengkel ya. Yang horek adzan balik atuh.
Hari ini buka imah, nyorek buka, kecedok pisan kan. Kudu nama balikeun ge mah. Alhamdulillah aya tamu sehingga urang bisa merek buka saum. Tah hate kudu dibalikeun ieu teh, ulah pelit wae kedah berubah dina bulan Ramadan teh nya. Musim kuring rek diuji lah ge rek namu ka Haji Ajang meureun setengah palapat deui rek magrib, cik mengkal teu manehna gitu kan. Atau rek dibuhan gitu. Da eta seputar dina bab saum sehingga ibadah saum itu ibadah yang lama. Ti subuh nepi ka magrib ngarasa diponcorong ku Allah. Pan ibu-ibu ge saum teh nya keur saum mah rek ngagosip jam 10 isu-isu teh teu meunang. Keur saum batal. Mun erek engke geus ulah. Ngarasa diponcorong ku Allah terus. Jeung kan saum mah urusan dirina jeung Allah. Bisa ngabobodo ka batur, salat teh bisa katingali. Saum mah aya bapak-bapak kan gawe di Bandung di mana di Nagreg teu kuat buka di Cicaheum teh gitu. Geus wareg gitu, aduh kumaha ge katingali ku majikan bararasa buka helm calangap saja jalan naik motor teh. Datang ka imam kan garing. Aduh bapak meuli karunya ieu bibi nepi ka garing padahal geus kan bisa bohong di saum mah antara dirina jeung Allah Subhanahu wa taala. Mata la'alakum tatak ngarasa diponcorong. Ini kana Quran. Nu tadi Pak, sahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Tasim kuring, apa? Ieu sanes no. Sanes kedah, ieu minimal jang ngedul. Hafid hatam Quran itu minimal 1 tahun 2 kali. Ieu mah jang ngedul pisan. Naon teorina kieu anu hiji mah di 11 bulan geun. Anu hiji mah di 11 bulan geun, bari jeung maca terjemahna. Kan nyase eta mah 11 bulan gila. Tan hiji mah dina bulan Ramadan hatamkeun 1 hari 1 juz. Jadi minimal 2 kali setahun teh minimal eta teh, jangan ngedul. Ari urang sabaraha kali? Matak teu naik wae kanu tatakun teh gitu nya. Nah, kemah Robi seperti itulah hatam sajuznya kan 10 lembar. Kalau cetakan Madinah nya atau Saudi 10 lembar. Jadi namun ayeuna urang 5 kali salat berarti setiap kali salat 2 lembar. Enteng sebenarnya mah. Beres salat subuh ulah langsung ini baca heula 2 lembar. Beres salat zuhur gitu. Lamun magrib mah menjelang magrib baca 2 lembar. Tos tarawih baca deui 2 lembar. Insyaallah 1 bulan teh khatam Quran. Kalau hati teh geura sok. Bangga lah. Kamurang kali kumaha mangga. Bakal menang baju, bakal menang celana, bakal menang pakaian lamun hatam Quran. Ayeuna tamahan gitu. Jadi ulah mere baju we hungkul tapi tamahan. Menang hadiah dina bulan Idul Fitri sebagai iming-iming lah. Tapi kudu hatam Quran. Terase gitu bahan sahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas gitu kan. Nah, terus anu salajengna targetna teh nyaeta la'alakum taskurun. Selain takwa itu la'alakum taskurun, orang yang bersyukur. Jadi naik level oge. Orang-orang yang bertakwa itu salah satu cirinya itu dengan saum itu bersyukur. Cik Pak, di luar Ramadan tinggal cai segelas herang. Ngerasa bersyukur tuh? Jarang ya. Minum teh minum we. Tapi eta dina bulan Ramadan ningali cai segelas magrib atoh nabi akar. Berharga tuh eta cai. Alhamdulillah di luar lain mah. Tuh, salah satu tanda bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dididik dina bulan saum teh. Mata ulah nyepelekeun barang anu kecil, sabab di satu saat mah anu kecil teh justru merasa gede gitu kan. La'alakum, nah termasuk orang mudah-mudahan dina bulan Ramadan teh orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pak, menta mah cantang tu dibere. Bapak nyungkeun cantang tu dibere. Tapi lamun syukur mah la azidanaku, lamun syukur mah pasti lam lagi ditagih, pasti ku Allah ditamah. Tuh.
Mental mah can kudu dibere, tapi mun bersyukur mah pasti ditambah. Ayo saja termasuk jami bersyukur can, acan. Nah, sabab perjuangan hiji. Lamun bersyukur mah berarti lebih tinggi nama. Tuh bisa logika kan dia. Kan dalam artian saum itu dididik termasuk di adan besok lah. Adan duhur di bulan luar Ramadan maka geus lohor deui wae aing kakara ge bieu. Tapi di bulan Ramadan adan duhur bersyukur tuh. Alhamdulillah geus lohor ningkat ke asar. Di bulan lain mah geus asar pagawean can beres. Di bulan Ramadan alhamdulillah asar tereh maghrib, wah rasa bersyukur nanti terus. Apalagi di akhir-akhir bulan Ramadan. Sakitulah panginten di Simkuring cekap sajam ya. Mudah-mudahan aya manfaatna atau mudah-mudahan urang sadaya ge sing dipasihan kegiatan ku Allah Subhanahu wa taala kangge ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan. Tinggal kapayun. Tahun ayeuna mah mungkin sepuh urang geus teu aya. Ibu rama urang geus teu aya, tahun kamari mah aya keneh bisa ngariung mungkulung. Tingali ka tukang, mungkin wae budak urang geus teu aya tahun ayeuna mah. Teu bisa lebaran saum bebarengan, kagigir tetangga dulur tos teu aya. Sanu apa tahun hareup mah urang nu eueuh. Sehingga tidak lagi diberikan kesempatan ku Allah untuk ibadah saum. Tah kembali kitu, ayo manfaatkeun, optimalkeun. Mudah-mudahan saum anu ayeuna teh saum yang terbaik lah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, salah satunya yaitu menghatamkan Quran, kade tong hilap zakat fitrahna. Zakat fitrah mah tidak memandang miskin kaya. Zakat fitrah mah jang dirina. Mangga paksakeun, simkuring ge lah, mustahil orang tidak bisa zakat fitrah. Sasangsana namanya teu bisa zakat fitrah. Zakat fitrah kan 2,5 kilo. Kan 25.000 satahun. 25.000 dibagi 360 poe sabaraha? Jadi asal mustahil lamun orang tidak bisa zakat fitrah. Sok ngarokotna, sok ngariung we jeung tukang ngarokok lah. Simkuring mah teorina naon? Sok digratiskeun Pak rokok mah. Mangga beli bade, mangga cokot hiji, tong diudud. Cokot hiji geus 25. Datang ka Ustaz Dadan, tad bade ngaca rokok ya 25 batang, 25.000. Tuluy bisa pakai zakat fitrah meunang teu? Meunang kan? Halal teu? Saking ulah pohok kana zakat fitrah simkuring kadinya. Kan ulah dipake teori ieu era. Ari mah saking ulah aya alasan teu bisa zakat fitrah. Adapun keun nerima eta beda urusan. Kan urang geus zakat fitrah. Tuluy ku amilin di pasian tarima ulah egois. Tarima we da eta mah jatahna gitu. Ngan ulah aya bahasa abi teu bisa zakat fitrah. Ieu motivasi simkuring kudulah sok di ayeuna teh sabaraha 30 hari kan 1.000 we sapoe geus 30.000. Bisa kan zakat fitrah. Ieu mah baju budak kabeuli zakat fitrah. Termasuk insyaallah pengelolaan di DKM Hikmatul Huda kerjasama sareng PJ Persis kemah lewat PJU pangintennya terus aya kesepakatan wengi kamari dan pengelolaan zakat fitrah di Hikmatul Huda itu dikelola oleh PJU kerjasama sareng DKM. Sakitulah atuh nu pamunut di simkuring ka urang dieu ka DKM di dieu ka pengurus di dieu. Kamari simkuring tos janten deui pengurus di dieu. Tolong semarakan kembali kegiatan Ramadan di di Hikmatul Huda. Remajana oge nya terus teh arifnya sok majukeun deui di dieu remajana ditingkatkeun deui kegiatan-kegiatan bulan Ramadan. Jadi masjid teh ulah sepi gitu nya, lebar ya fasilitas sudah bagus. Tadi eusian ku urang kan lebar, termasuk PJ Kang Dadan lah, kerjasama sama semua. Malah simkuring gaduh ide beuteun nya ieu mah kaluar ti bahasan. Malah simkuring mah gaduh ide naon lepatna tadi dia teh ngayakeun bazar bulan Ramadan. Ku pemuda bekerja sama dan sebagainya sehingga semarak Ramadan teh nya. Kembae rame ge. Ulah ieu mah teu meunang gandeng, itu teu meunang, ieu teu meunang jika Menteri Agama wae. Adan kudu lalaunan, tong boro lalaunan tarik ke daratang kan. Komo lamun
lowang launan cenah gandengan batu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beki eueuh. Tarik we. Tah ayeuna ge sok mangga masjid teh sing rame. Ulah gandeng barudak balala keun bae da budak. Simkuring teorina gitulah. Justru urang ngarasa keung lamun masjid sepi. Masjid teh eueuh kegiatan sepi, meh bersih nya geus we kunci atuh laminating we geus. Justru kudu nabi mah kereutik dicari ku deka ku pengurusna. Tong ka masjid sia ngabala gandeng maneh mah. Budak teh teu ka masjid. Geus kolot ku budakna dicari. Bapak atuh ulah ka masjid, hayo linglung, labu, geus kolot, ira ka masjidna. Jadi terbudak hayu geus kolot ge. Nah, hayu singkuring panginten pamunut lah. Mudah-mudahan tahun ayeuna DKM Hikmatulhuda lebih semarak dengan kegiatannya, lebih semarak lagi dengan ide-ide kreativitas di pemudana. Sakitu nu kabeh atur, mudah-mudahan aya manfaatna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallahu khairan syekh al-ustaz dan juga para dalam menanggung kejadian. Hari ini malam Allah, namun kita memiliki baik para ustaz, saya dan juga tentang ilmu, kamu saya oke bangki karena anak saya namun biar lebih kalau pada sekarang bersau. Nah, jika ada perintah di dalam iman dikelola Allah sehingga target yang ada sahur sebagaimana dalam yang takwa meningkat kalian menjadikan dalamnya syukur Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berasal dari Allah Subhanahu wa taala di tekan sasi yang mulia, sasi yang penuh mafirah yaitu Ramadan. Selawat tadi kami sadaya atas sumbangan tamu lagu yaitu sasi Ramadan. Saya kira pemenang sama saya dengan Jokowi sekaben kan saya biasa terpanggil sekarang